Naon nah itu motor teh aji teh. Hirup-hirup. Tuh. Tuh. Ah, aji teh. Situ kunaon atuh nih rudat sia teh. Teh nyo aing rek terabas sih ka leuweung. Open, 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 open. Anjir, motornya halus euy. Alus, alus. Ah, teh hirup aing sih teh. Hirup kumaha? Teh hirup ting naon aing teh. Nya kumaha hirup aing teh di selah mah tuh. Enggeus si sela-sela teh tadi oge sia teh. Eh, cikan kuman. Oh, nyelah di bener ki aing nyelah tuh. Ih. Uh. Wah. Ya, cek aing ge hese. Kela kela kela. Aneh, itu kak cikeneh orang teh bete tos ini meuli rokok tapi Tapi hirup tadi mah. Hirup pan orang janjian anu jeung si Haji. Si Haji Rusdi kalau eueung aing cengkeng. Kela euy. Mas meuli bensin pinuh aing. Beda ini pernah HP euy. Naon sih teh? Beda naon? Itu malam Jumat ieu. Terus Oke, nih gitu. Naon sih teh? Ngarokok lah, ngarokok lah. Meh naon? Ngarokok lah, ngarokok lah. Ngarokok lah. Nya terus naon mun ngarokok naon sih teh? Coge ngarokok lah kalau ngomong, kok yang hirup ieu mah. Cobaan, salah. Kamu teh hirup dicekuk bahan sia. Cek aing ge nya. Bisa gitu nah kak. Bener teh. Berarti ieu udud lain si udud-ududna. Nya terus naon? Ieu udud bisa ngebul. Eh, koplok atuh nya heueuh sia teh. Naon maksudna make nyeungeut rokok naon emang sia teh motor teh teh karuhun. Sia mah mitos ting. Eh, nya dibejaan, nya geus hirup, nya ngamakan keneh wae. Nu puguh mata kontakna tadi kacetrekeun ku sia. Ah, belegug sia teh. Wah, dasar tutup botol. Sia YouTube Yakul. Lieur.